Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kumaha damang barudak dinten ayeuna urang diajari basa Sunda nyaeta pelajaran tentang artikel dalam bahasa Sunda. Urang langsung simak salengkapna nya. Nah, pengertian artikel bahasa Sunda nyaeta esai nu dimuat dina media massa seperti surat kabar, majalah, atau internet. Ari eusina bisa mangrupa karya ilmiah, opini, atau sawangan jeung pamadegan pribadi kana hiji hal, laporan, nyata laporan lalampahan atau laporan ngeunaan kaayaan, bisa oge kritik kana hiji pasoalan atau kaayaan nu terjadi ayeuna. Nah, artina artikel bahasa Sunda yaitu tulisan yang dibuat dalam atau di media massa seperti surat kabar, majalah, atau internet. Isinya bisa berupa karya ilmiah, opini, atau pemikiran serta pendirian pribadi karena terhadap suatu hal. Bisa juga berupa laporan tentang berita atau mengenai keadaan. Bisa juga kritik terhadap suatu persoalan yang terjadi saat ini. Macam-macam artikel Sunda. Upami nilikana eusina artikel teh dibagi jadi 5 nyaeta. Artinya itu jika kita melihat terhadap isinya, artikel dibagi menjadi 5, yaitu yang pertama adalah hiji artikel narasi. Artikel narasi nyaeta artikel anu nyaritakeun situasi atawa kanyataan boh dumasar kana runtuyan waktu, boh kana runtuyan kajadian. Dina artikel narasi tangtu baik kudu aya tokohna. Sakumaha umumna dina carita dicaritakeun lalampahan si tokoh dina nyangharupan hiji kaayaan jeung sajabana kajadian hirup. Jadi dina artinya artikel narasi ini adalah artikel yang menceritakan situasi atau kenyataan yang berdasar pada runtutan waktu serta runtutan kejadian. Dalam artikel narasi tentu harus ada tokohnya, seperti umumnya dalam suatu cerita diceritakan perkataan dari si tokoh dalam menghadapi keadaan serta keadaan-keadaan lainnya serta kejadian-kejadian lainnya dalam hidup. Nu kadua nyaeta artikel deskripsi. Artikel deskripsi nyaeta artikel deskripsi nyaeta anu nggambarkeun kaayaan atawa kajadian luyu jeung kenyataan atawa fakta nepi kabayang ku nu maca. Jadi artikel deskripsi ini adalah artikel yang menggambarkan keadaan atau kejadian yang terjadi serta kenyataan atau fakta sampai orang yang membacanya itu bisa membayangkannya. Ya, nu katilu nyaeta artikel eksposisi. Artikel eksposisi nyaeta artikel anu ngajelaskeun hiji topik mangrupa lengkah-lengkah cara-cara atawa proses migawe hiji hal. Jadi artikel eksposisi ini yaitu artikel yang menjelaskan satu topik berupa langkah-langkah kerja dalam mengerjakan suatu kegiatan. Untuk nu kaopat nyaeta artikel argumentasi, nyaeta karangan anu dipuguhan ku alasan-alasan mangrupa kritik karena hiji perkara atawa pamadegan. Cirina biasana aya opini atau sawangan atau pamandang pribadi, tapi didasaran ku fakta jeung nepi ka kata simak ku nu maca.
Ya, yang keempat itu artikel argumentasi, yaitu karangan yang diberikan beserta alasan-alasannya berupa kritik terhadap suatu perkara atau suatu pemikiran. Cirinya biasanya ada opini pribadi, tapi opini tersebut didasarkan pada fakta sama bisa terlihat fakta-fakta tersebut oleh orang yang membacanya. Nu kalima nyaeta artikel persuasi atau disebut oge artikel angjurung laku atau motivasi anu eusina mangrupa pangajak pikeun ngagalakeun hiji hal anu dianggap aya manfaatna. Nah, yang kelima adalah artikel persuasi atau disebut juga artikel yang mengajak, ya, jadi motivasi supaya kita melakukan suatu hal yang dianggap ada manfaatnya. Nah, sakieu ti ambu kanggo pelajaran bahasa Sunda dinten ayeuna ya. Ambu cukupkan sampai di sini untuk pelajaran bahasa Sunda. Nanti ambu akan memberikan contoh-contohnya untuk artikel dalam bahasa Sunda ini di Google Class. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.